Karasa kieu kamaran nya jelema teh. Terus potong-potong acan. Ai si Widi jeung si Sigit kamarana gitu nya we. Mani ulok-ulok. Lihat kebenaran si Unyil terkarasa kieu teh. Nyil ka dieu nyil. Aduh, yang kudu papang jeung singket kalapa deui. Mana Unyil? Ka dieu lah. Jeung karuan teh kalah cicing. Ka dieu sakedeung. Dia duduk mana? Ini dia dia. Kurang dandanan heuh. Nya juga artis Korea. Tuh lah, Kang. Alah, maneh. Cicing pokokna mah halus. A few moments later. Jig tuh kan hade cek aing teh. Geus ulah dibuka-buka heuh. Nuhun, Kang. Jig itu dieu. Tuh. Aing tingalikeun pembalasanana. Sih, itu mau juga emang koler. Ya kak, tapi itu mah juga bayawa. Sampai bakat sih emang stok itu. Kali yang sih lu diajar pae. Haji, Kang Cepi ya mah Kang. Bantuan, ayo. Yap. Kang, yang kunaon sering dieu, jauh kasur di mah. Sia tinggal di sekitar babak peluru kieu. Ayo ngomong eta mah digana. Wah, iya Kang, tanya nu wanian kieu mau pulang Kang Cepi. Kang, sadar Kang. Aduh. Ayo sadar goblok serian ceprak tadi ge. Waduh, watu mun ngajawab Kang. Lah, orang yang ngejawab tadi menyeri awak, udah sare. Kunaon atuh Kang bisa kieu? Tadi ayo ngomong ka aing teh saha. Mana make kai deui. Leungeun ku tahu. Si Akang keur kieu ge sempet we ngomong gitu. Bawa we lah Kang ke si bos karunya. Nya. Yap Kang, mau kasih bos. Oh no. Naon sih ya? Aing pelur lagi. Don. Duh, Don yang kemana di Owo? Dia ulang itu mama nanya. Jangan ah. Bos. Nyari si Doni. Mau perlu ke aing. Kalau tuh lain sih mau perlu ke aing ngomongin hantu. Tanya tuh aing mah. Kelar. 20 minutes later. Wah, kebenaran bisa kesare. Aing palas ayeuna.
Ampun, akang sia. Mata kula cok lawan orang. Dipambul. Alah itu si bos kunaon? Aduh siapa main ngalupaskeun wae jadi we berat sabeula. Wah kang hampura, yang bos si bos lewat. Bantuan heula ieu sakedeung. Nya kang. Ah bos, kurang bisa kieu. Sok buka lah ieu tali lain boga tatanya. Kunaon bos bisa kieu? Goblok sih mulya. Enggak gondrong sabar otak. Ngajalan urang kasare di talian di siksaan. Waduh. Wanian eta budak. Heuh, da urang kesare. Jadi cangcang. Untung tadi perkosa ge urang. Jing keterlaluan ya mah bos, euy. Eta kunaon we babak belur kitu? Duh, abi geus sarua lur. Tadi di jalan anu ngabongohan lur, takol ku kai. Kumaha mun geger otak lur? Ada kesana ngedit konten ieu coba. Apa aku saja mana? Nya tante lur. Manehna make topeng. Pertanda naon ieu nya? Bekas ararapas kieu ieu. Mencurigakan nih mah bos, euy. Moal kitu ngabalas nu kamari si Doni. Teuing tah. Bisa jadi ieu mah. Kudu ditelusuri ieu mah bos, euy. Mun nya teh malah urang bubukeun we kagok. Dibubukeun aku maneh. Tukang cepi atuh bos, banyak ku abi. Abi mah kamari ge eleh wae geuning. Barang hakan atuh da kabisana. Bos, ini kitu ka abi teh. Git, dang dik di sakabila laki di teh. Biar kemudian jalikan wae. Oh, siap bos. lari laki si Sigit deh kita yang kalah sarwana lila kemana nya Mundur. Mau aku lomba kiki. entah iya ya mau yuk Ayo. aduh kalah sarare sampai itu aja mah Jangan ya lur. Pati mana daek saret ya.
eta babak belur gitu. Aduh bos, tadi orang gereukiin. Aya nu nyiksa bos, aya nu ngabongohan teh saha. Ya bos, jelema ditopeng, jadi teu apa sahana teh. Wah, ieu mah sarua jelema aja nyiksa orang tadi mah. Aduh, lur euy, kalau neror kieu ya teh. Si Doni sigana mah. Naon kamari eta teh. Eta ka urang si Unjil we. Tadi marak pak ka urang nyiksaan beak teh ngajailan. Bisa jadi lur. Balik lari deui. Hayu. Ulah pusing-pusing deui mah kagok. Si Doni teh asa binang nyeun masalah eta teh mah. Ya Pak, urang teh barudak ayeuna mah. Ya bener yuk. Bos, ini si Doni bos. Wah, asa kebenaran. Bener mana? Enak deui teh. Wah, pura-pura teh apal maneh nyiksa barudak aing. Kebareng mau kieu. Bisa pedah naon deui atuh, uing karek balik ulin ge. Bener maneh teh. Bener aing mah mana buktina? Mun nya mah bener urang nu nyiksaan. Emang eueuh buktina mah. Udah. Oh, kumaha ciri-cirina nyiksaan teh? Itu mah rada gede bos, saeutik. Lain juga nambahin si Doni. Heueuh atuh. Urang maka diukur mastikeun hungkul. Bisi maneh nyeun masalah di jeung barudak urang urusan jeung aing. Bang, dari si Doni teh tinggal jawab. Aduh, gerak. Bang, yang si Doni teh mah. Hah? Aja dong, kemana wae mana teh? Urang teh tadi neangan lembur sakieu leutik kok teu kapali, ha? Aya naon? Eta bukan kitu-kitu deui sia. Nyata urang teh mantak neangan mana teh? Arek bebeja urang kieu-kieu ku dimbar bera. Mata kiri buka-buka ge. Ya bukti ka maneh. Ah, kudu ditambah ka ditu. Ya naon? Sowa-sowa. Bisa aya nu nyiksaan. Saha? Teuing atuh teu apa ini. Tadi urang dipegang. Nyangka nama ka urang puguh. Wah, terus kumaha? Mana disiksaan? Henteu puguh, da ciri-cirina beda jeung urang, jeung eueuh bukti we dieu lah. Penasaran urang mah euy, saha nya nu nyiksaan budak si di Barbera? Masalah naonnya? Itu nepi ka disiksaan kabeh. Teuing atuh, jam ka banyak ka aing deui ah. Lah, nya we bisa apa? Teuing lah lieur lah maneh-maneh teh. Buka tah eta era aing mah mau maneh gitu mah. Non. Ya itu kita 3 berapa? Ah, ya, eureun we tuh nih ana masalah udah. Don, kunaon ke mana mata nyingcat? Ngomong udah siapa? Aduh, anjing dari mana? Don! Siapa arek aing deui?
lain masalah dipikir-pikir baru tapi orang benar kami kasih saya nanti pak orang sorangan real pasti boga niat ya jelema nu misalnya Meter lain bos. ini juga sehingga nama nu buka sirik ke orang-orang Kudu benang bos ieu mah euy. Mana bahaya. nyalah kudu beunang lamun henteu kayak bagian aing nu kasiksa kuman anjing si Cepi geus bareunang barudak geus bareunang kumaha mun urang ke kasiksa Oh, kemana si Amar? Kade benang deh. Molor nya sama cepra beunang. Udah gitu. nyata lur barudak kudu hati-hati ieu mah kabeh nah stay at home lah Saos bos teh ya hum deh. aja